Cinerita kacatur ing nagara Magadha raja-raja sewu nagara anu masangrahan nganti warta ngenan Sri Pitakon sabda panglaman ka Dewi Citrawati anu tuk-tuki kiwarita acan aya waranti Prabu Citragada. Nanging aya warta yen lamaran anu katampak ku Sri Nata Magadha nyeta lamaran Prabu Arjuna Sastrabauti nagara Maespati. Hal yang nimpulkan amarah raja-raja sewu nagara malah katu maksa sejangan rukuk nagara Magadha. Dibanding kula kajab berat menghar luhur ilmu jembara pengawasan. Iya, daya caran utama lintang yinagara Magadha kudu diancur lapur kenku diri kula ayinna. Raja sewu nagara, hancur ke nagara Magadha dina waktu ini. Mangga Gusti, mangga. Thank you.
Mandika. Ngaran kaula Bambang Somantri. Di mana? Kaula utusan di negara Maespati, nyata utusan Prabu Arjuna Sasrabahu. Gramarulang anjin ke negara Sewang-Sewangan. Sabab Dewi Citrawati geus kaboyong ku di kaula. Edan tener. Somantri, coba-coba Prabu Danu saja. Ya, aduh, ayo, lepaskan kaula Prabu Danu saja, lepaskan kaula. Motor panas. Somantri. Acik, di Bambang Somantri ngalugas Cakrabaswara. Iya, para raja-raja Sewu Nagara, tingali kenaun ya. Raja-raja di Sewu Nagara Sir Anu Mabur ketauran alatan Cakra Baswara. Shhh, edan Cakra awas, Cakra Bantur. Somantri tua, kaulah taluk Somantri, ampun Somantri. Lajeng, di Cakrabaswara nyata di Gupayan, ku Bambang Somantri. Cakra, ulang anjir. Ampun kaulah Somantri. Jin aina Prabu Darmawisesa. Aduh kula ampun seribu ampun tobat seribu tobat Gusti Somantri. Ya sangka kening lain jalma anu biasa. Kening salira tegak sakti mantra kuna. Ampun, ampun Soman, Gusti Soman. Kula sejata luka salira Gusti. Apura kaula bere ampun. Ya, kaula bakal masrak
ngagungaken putri Sakado Mas. Jumlahan ayat 800 Gusti mangga berat tarima sakira anjin geratatan-tatan sabab kaula bakal ngaboyok Dewi Citrawati jeung Putri Sakado Mas anu jumlahna aya 800 mangga ngiringan Gusti. Kanca. Kaula bagja bisa ngusir raja-raja di sewu negara. Tapi dipikir beki kapikir dirasa cang saya kerasa. Kaula teasa dibobodo ku Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu. Naon sabab kaula bisa nyarita teu kadinya? Kaula ngabogaan sumpah moal rek babakti ka hiji Narpati iwaka jalma nu luhur elbuna jeung tibatan kaula. Ayeuna Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu pake nitah kaula pikeun ngusir raja-raja ti sewu nagara. Meureun Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu teh eueunan naonan ganja. Teu mampuheun mata kitu. Keur bakal diuji itu ngalunaskeun sumpah kaula. Cepat. Lan Dawala. Abdi. Hadir. Dari mana? Alah dipanggil dewek jang. Saya panggilan masuk, Pak. Di miss call. Ngonem betepang. Mana udah daya agan kan kuncinya kan kepengkerannya dah ini ngaya dulungan dengan hal-hal luangan weh mana emak kaulah keriput deh ada ular ripus ada jana itu mana dimana si Dawala eh iya ada padanya ngagas sama pangabak terus ayah pikir seunaun itu ada pangna abdi ya dua sekawan di sahur oke wayah nga anjin gramiang tihilakan negara Mespati oh ya den kayak kaulan uturken itu kak ngan iya bawa iya surat tikaula khusus ke Prabu Arjuna Sasrabahu kan kade ulah wani-wani maca anjin sacana ieu surat nepi kana leungeuna Prabu Arjuna Sasrabahu teh leres duh aing ngajual kitu dewek mah jelema penasaran euy paur aing sok hayang muka wae aing duh teu kaopan dewek silai ngaduh del, siat deh singa yang gawe, koplok siat deh. Nah, nungora coba ya. Cing silai nurada ngora, kadinya marajo. Nah, eta, leres. Ngedewek panggil sekolah, tek, arek icing, ngedewek. Katenan, kedah maju nungora makula. Kan, atuh ku, abdi we, kulan dibantun, yuk, nah, pola pakura, sok. Kanggo Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu, gitu, kadek. Ulah wani-wani maca anjir sekali deh. Dah abdi mah teu tiasa maca teu teu kitu nagi. Amanah ka. Mana mangkar tu abdi saja pamitan bade ngabantun ieu Walapatra. Yeuh. Keur maneh 50.000. Nah. Beres. Nanya ibarang gawe ku sieu ieu. Beres kan.
Numat lah kayak jadi jelama mau ulakan sama teri wae. Lumayan kerja mesir bensinnya kan. Taeta. Ay, anjakal dari cokot proyek. Oh, udah gitu wae akan. Mengadu abdi apa deh? Miyang akan negara mesparti nutur ke dalam pansidawala. Beak ongkosnya ge kereman mah. Wuh, ay mah. Wah, kalau nggak, ay mau kabar kayak ngajeblos wae. Ken, kukaulah bakal diuji Gusti Prabu Arjuna Sastra Bah. Prabu Arjuna Sastra Bah, apa? Di antos kukaulah di alun-alun negara Mespati. Widan din nalanur wenta. Satria Tandang Betara Ukiran Kumalarena. Maksud niang kata pelawatis negara Mespati. Oke ngaboyong Dewi Citrawati, oke Putri Sakadomas, anu jumlah naya 800 di sewang-sewang raja. Tunda lampai tak kacarius di salabat pagelaran Jawi Karaton negara Mespati. Prabu Arjuna Sastra Bahu Kasonto Pati Surya Maketu. Yen Pati Surya Maketu parantos nampi Walapatra nyatati Astra Jingga Sareng Dawala angga kersan. Satria pahlawan bangsa nurungkeun jiwa jeung raka. Terasa sombong
jengku mati. Perjuangan Bambang Sumantri. Nonon linggi, Gusti. Dipayun kaula pada nyanggakan sembah pengabaktos. Diterima. Hasil Gusti Bambang Sumantri. Malaka Boyong. Dewi Citrawati nyatanaku Bambang Sumantri. Baca kaula pati. Nanging yete kaula tenampi wala patra. Surat sumuhun tisaha tisi Astra Jingga sarang Sidawala saurna ye wala patra teh nyata ti Bambang Sumantri khusus kanggo salira. Nggih. Mana wala suratna? Lancinan mambat tu di malarat. Lancinan mambat barang iya wala patra di aosku Prabu Arjuna Sastrabah. Iya iya ngakebeg emutan anak kumaha kula marki di iya lebat wala patra tepranyata
Usina sumpah Bambang Somantri yen moal pati ka hiji Narpati iwal ka jalma anu luhur elmuna tibatan anjeuna. Atuh ye di dieu Gusti Prabu Arjuna Sastra Bau Parantos Surti. Cing, kumaha kula? Di mana ayeuna Somantri? Nyatana di tapel wates nagara Mespati. Ayo urang tepungan Bambang Somantri. Naon nyaeta-eta unggalna isi Walapatra teh? Ke anjeun teu perlu apa? Eta. Kege bakal apal sorangan antir kaula urang tepungan Bambang Somantri. Mangga ngiringan Gusti. Tosan kasumpingan Gusti Prabu Arjuna Sastra Bandung. Tantenan kula. Itu geni aya alitan tina nagara Maespati. Eta Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu sumping kanca. Mang waspada ngarakaton. Mang waspada ngirakaton. Kumarangan anem po mang waspada nerakaton pada kumarangan anem po samiang pada nyanggahkeun sembah pangabaktos bulan Gusti ditarima Somantri kumaha perjuangan anjeun dina mangsa ngusir raja ti sewu nagara. Oh, doa salira hasil kaulan kaboyong Dewi Citrawati anu mawi kaboyong ku kaula malah para raja-raja ti sewu nagara anu takluk ka kaula masrahkeun putri Sakadomas anu jumlahna aya 800. Bagja tinemenan awak kaula. Mana ayeuna Citrawati bebende hate kaula. Aduh, punten Gusti. Kumaha cing? Satu acana kaula masrahkeun Dewi Citrawati. Kaula teh hoyong ngalunaskeun heula sumpah kaula. Kaula. Anu aya di lebet. Eusi Walapatra anu kusalira diaos. Duh. Oh kitu. Sumuh punten. Sanes kaula unghak campelak ka diri salira. Geu. Singkil Somantri. Lunaskeun sumpah Andika ka kaula. Mangga Gusti. Pangapunten kaula sok singkil. Yeah.
Hiji pusaka. Naon tinggal ikan. Para. Ieu Pampang Somantri ngalugah Cakrapaswara. Iya, iya. Ieu Prabu Arjuna Sastrabahu. Nafsu nu ngakuduk-kuduk amarah teu kawadahan. Atuh ngawatek aji ti Wikrama. Hartos. Hartos ti Wikrama awak leutik gedean. Ngajuru giring lir Gunung Anakan. Kumaha yeuna Ancur Sumantri? Ampun Gusti. Salira calon gunungan kaula teh Gusti. Kumaha yeuna? Kaula sejata luka salira Gusti. Tujuh turunan moal ingkah balilah. Bener. Sumuhun Gusti Prabu lesotkeun kaula. Heuh, kayak gitu. Diterima ku diri kula. Naon margi aya hiji disyarat di kaula keur sampean. Naon syaratna kaula nun? Anjeun kudu bisa mindahkeun Taman Siwedari aya di puncak Gunung Untara. Eta dina waktu sapoe sapeuting. Manomat ulah aya taneuh sakapurul. Ula ayat cai sakecelak kalakai numurak kajagat. Inge. Bisa diterima te bisa wayana. Ula hayang amprok jeung kaula. Aduh, mangga kaula nuhun. Hey.
Parang Bambang Somantri nuju bingung kapidang dung. Iya hingge. Ayah nuju corowokan pranyata. Rayinaku anjin sokrasana. Duh. Kang Mantri. Eh. Rayi. Sokrasana. Iya wing kang sokrasana. Antos yang didinya akan tung kemana-mana. Aduh sokrasana. Sono akan rayi. Antosan kang. Aduh, kang menteri kemana baik atuh akang? Wing ini angan. Kang menteri kemana baik si kang? Aduh, sok rasanya. Serua di akang di sono rai kampura akang. Ih akang, akang tos kata rima ngelamar gawe ka Keraton Maespati teh. Nya eta nu mawi teu acan rai. Tenang teh acan. Kang. Berat syaratna. Naon imang margina syaratna? Ta eta. Akang cina pindakeun Taman Siwet dari nu aya di puncak Gunung Untara dina waktu anu samporet rai. Sedengkeun ulah aya anu sakepul, ulah aya cai sakecelak, ulah aya kalakai nu murak ka jagat hiji oge. Eta. Waduh, cilaka. Aya kitu ayeuna Kang bade kumaha? Wayahna akang rek minta tulung we ka rai. Akang Surti. Rai pasti apal. Nya eta cara mindahkeunana Taman Siwet dari. Ih, akang mah nya tihu ka congo-congona ku awis tengahnya ge parantos damus. Duh, eta kula. Akang nu sakitu gagah Sakti Mandraguna ge teu tiasa komo rai atuh Kang. Teu gaduh naon-naon. Tegaduh naon-naon. Akang percaya ka rayi. Wayahna yeuh tulungan akang rayi. Akang hayang ditarima gawe di nagara Mespat. Nya atuh Kang parendene kitu mah yeuh. Atuh urang menekung ka Nu Maha Agung Mujabrata Kahyang Maha Sukma. Malar dijabah doa urang sarerea. Eta. Sok mangga rayi punten ka pengkeran atuh ku ayi Kang. Sok sok sok. Lajeng. Ya sok rasana. Kumaha pula. Rap sidakap sidukur tunggal mateni babahanan catur triak. Catur. Caturan yang opat. Tria. Tria mamanahan. Sir budi ciptalan ras. Kumaha pula. Ucap boten dipun ucap. Yege. Angsi boten dipun angsi. Eta. Dangu boten dipun dangu. Tingal boten dipun tingal. Eta pula. Sekejap netra. Kumaha. Ya Taman Siwet dari ngalih. Nyatana di puncak Gunung Untara ka alun-alun nagara Maespati ngangge ajian Candra Birawa. Taman Parantos ngali Kang. Aduh. Sok rasana. Bungah akan rayi tersangka. Rayi tekening batok puluh isi madu. Eta. Ih akan ayi mati ngabogaan naon-naon. Angin nu kawasa nu sadaya lagi nu ngagaduhan. Nuhun rayi. Ih sami-sami Kang. Wayahna. Mun ayah nu nanyakin bejakin memenang akan. Ih beres ngenahan kadinya maka ngan uing hayang terus milu jeng akang hayang babarengan jeng akang alimpat tebih alimpat tebih ajiri rayi jeng akang hayu atuh urang laporan ka Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu rayi hayong tepung sareng raja atuh rayi cilaka lain akang embung mawa rayi ka jero karaton sanes teh hoyo. Bisi dihina rayi asupa keraton teh. Mangkaning loba nerpati. Tanda teuing rayi dihina ku para nerpati. Indah sawiyos akang da uing mah emang hinaeun lain pujieun. Akang nu nyeri hatena rayi.
lamun rayi dihina ku batur akan nyerina. Rayi teu ngarasa tapi akan nguruskeun rayi ti leuleutik. Nuhunnya tukang. Lir Pendra. Aya alutan nyata di Karaton Nagara Maespati. Pranyata Prabu Arjuna Sastra Pausupi. Oh, sore batur. Prabu Arjuna Sastra Pausupi. Prabu Arjuna Sastra Pausupi. Pasian jalan, pasian jalan, pasian jalan. Aduh, sok rasanya. Sok rasanya. Kang, wayah nagi. Rayi nyumput lagi. Nyumput lah sakede. Alim, Kang. Wayah nagi nyumput lah itu ayah alutan raja. Isi rayi dihina. Hayo, nyumput lah sok rasanya. Alim, Kang. Alim, wing ayang babarengan terus jeng Akang. Eta. Dimana raja-raja geus indit ku Akang dijemput lagi. Wayana raya ini nyumput lah sakede. Tulungan Akang ye, Akang. Tulungan Akang ye. Wayana raya nyumput lah sakedeng we ye. Sakedeng we. Alim Akang, Alim wing hayang terus babarengan jeung si Akang. Aduh sok rasana. Buru-buru raya. Somantri. Aduh sok rasana. Buru-buru. Alim Kang, nyumput lah sakedeng. Alim nyumput lah. Alim. Cek. Rukul sia. Nyobot mah sia. Kang wing hayang terus jeung Akang hayang babarengan. Sakedeung nyebut heula sia teh sok rasana. Alim Kang, alim wing Kang. Kurang ajar. Lajeng. Duh. Ieu Bambang Somantri. Nggih. Ngalugas cakrapaswara. Tinggalikeun naon ieu enyok ku maneh. Aduh, Kang Mantri, tega ka uing Akang. Tega. Datinya an Akang tega ka rayi teh Kang. Lain tega aing mah. Nyumput heula sia sakedeung sok rasana. Nyaa Akang teu rayi ka rayi teh nya. Bisi rayi dihina ku batur. Keuneh Kang, keuneh. Nyumput sia hayang. Alim Kang hayam nyumput. Harap. Ieu sok rasana. Kena dihimpin asti yang doman para. Dihin baheula. Pinastina ayeuna. Ieu sok rasana. Kakeunaan ku cakrabaswara. Anu antugna. Jajantung sok rasana. Ambles kakeunaan ku ieu cakrabaswara. Sok rasana ampura. Aduh, ama ampura putra ama teu diaja. Sok rasana. Ampura Akang rayi ampura sok rasana ampura Akang sok rasana. Lajeng. Aya soratan katinggalan. Pranyata sukma akmana sok rasana. Kang Mantri. Rayi. Sok rasana. Dimana rayi? Uing geus beda alam sareng Akang. Aduh sok rasana. Tapi kaula
hayang babarengan, dimana akan pulih ka jati mulang ka asal. Kaula teh hayang babarengan mulang ka alam padang poe panjang nagara tunjung sampurna. Nu baris karandapan ku urang sarerea. Aduh, sok rasana urang akan. Tutup cario sok rasana lena. Kembang pinitik sidebaran sari, tutup lawang si gotaka.